Punten Pak, miring ameng nih. Yang ninggalian persawahan. Om iya lebetnya ka Gardu Sayang. Gardu Sayang. Di mana? Abi di Subang, Kak. Subang. Mun. desa Gardu Sayangnya lebetnya. Ya, lebetnya Gardu Sayang. Upami kampungnya namina naon? Cileat. Cileat. Upami nu ieu naon kampung naon? Itu Cileat kene, lebetnya Desa Cimanggu. Oh, ka Cimanggu ieu mah. Oh. Jadi ieu perbatasanna ieu sungai. Oh, iya. Miring kadi teh punya, Pak? Ya. Tinggal Pak. Sakilo sabar aja sih nih Pak. Kelawan. Oh, sudah naragu. Ada ya lok mas. Nyanak di mana bibit ya? Bye.